ayah menaroskeun ka pribados. Lamun di Muhammad pada melan Allah, berarti nu di abdi ge sami pada melan Allah. Leres. Urang mangan saukur jadi tempat tuhir pada melan Allah. Nabi Muhammad sami jadi tempat tuhir pada melan Allah. Misbatul akmal lilal abdi, mun pagawean disanekeun ka hamba Allah, didieu ka Nabi Muhammad atawa ka urang. Nisbatul kasbiyah disebut nate nisbat bangsa kasar. Wal kasbu laisa lahu atharun, sedangkeun kasab teu aya apa. Berarti lain dapat damal Nabi Muhammad sanes. Dapat damal sa, dapat damal Gusti. Nisbatul akmal ila Allah, nisbatul khalqiyah. Mun pagawean disarengkeun ka Allah eta nisbat nyiptakeun. Maka kalau disangka maha suci dan Allah anu berangkat bawa hambana, ulah nyangka initna Allah jika initna RT. Da RT mah init di kulon ka wetan, aya di wetan uh di kulon. Init di kaler ka kidul, aya di kidul uh di kaler, eta init RT. Lamun Allah di mana initna cara kitu, berarti Allah aya di aksa keureuh uh di haram kabiru. Maka simpahan nisbatul amal ila Allah, mun pagawean disarengkeun ka Allah, nisbatul khalqiyah disebutna teh nisbat nyiptakeun. Lain Allah berangkat tapi Allah ngadamel berangkat. Jadi mun nyeun berangkat teh Gusti, dalamun Allah berangkat jarum ka aksa, eueuh di haram di aksa butuh teh Allah teh kana jihad. Bertentangan jeung keterangan Allahu munazzahun anil jihad. Allah dibersihkeun tina tempat, teu butuh Allah kana tempat. Nu aya tempat butuhkeun ka Gusti Allah. Mun Allah butuhkeun kana tempat bakal ga keneh kulon batan Allah. Bakal ga keneh wetan batan Allah. Nu aya akbar Allah batan kulon, kulon jeung wetan karungkup ku akbar ka Gusti Matak makhluk masa daya nage jadi tempat tuhir pada melan Allah. Nu faham kadinya tehesen-sen teh mikir. Kunaon urang teu paham sabalikna. Imam Syafi'i kantos wawartos kama mawake guruna. Syakautu ila waqi'in su'a ibzi. Abdi laporan kama mawake goreng-goreng teuing pamahaman abdi. Kata wakil Imam Syafi'i, kunaon hafalan abdi teh butut-butut teh. Sabutut-butut teh Imam Syafi'i dibandingkan jeung urang pangalus nama jauh tanah kalami. Masih mending keneh Imam Syafi'i. Tapi tinggal pelajaran si nama keur urang eta teh ba. Jeung Imam make ka Imam Syafi'i pa arsyadani. Mere petunjuk guru-guring mamawake ka kaula. Ala tarkil maasi tinggal ke maksiat. Naon maksiat? Maksiat mah nganteur ka hayang nafsu sanajan bentukna taat. Aing teh kominang wirida. Aing teh kominang ngaji. Aing teh kominang puasa tira katanya ke diri dan anjeun naon tujuanana? Puasa lila anjeun naon tujuanana? Tuluy ririungan anjeun naon tujuanana? Naon sababna? Amal lahiriah bisa jadi alus lamun alus niat. Lamun amal lahiriah kurang didorong ku kahayang nafsu, wayah lamun sholat, sholatna jadi maksiat, wiridana jadi maksiat, puasana jadi maksiat. Na'udzubillahi min.